Al-Hadid surat ke-57 tikawit ayat 20. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Segala puji hanya milik Allah, alladzi khalaqal mauta, yang telah menciptakan kematian, wal hayata, dan kehidupan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Kita garis bawahi ahsanu amala. Jadilah manusia paling ahsan, paling baik. Kalau dilihat dari segi bahasa Arab, ahsanu itu adalah isim tabdil, superlatif, ya. Jadi paling baik. Lamun jantan ibu, jadilah ibu terbaik. Jadi bapak, jadilah bapak terbaik. Jadi anak, jadilah anak terbaik. Jadi suami, jadilah suami terbaik. Itu ahsan. Kalau jadi istri, jadilah istri terbaik. Hari ini kita ada di tempat ini, jadilah mustami terbaik, ya. Alhamdulillah, insya Allah. Lamun orang ninggal, ilmu orang nutas dimiliki, salami orang sering ngaos. Aya istilah barho ari bubar ari poho. Ari bubar ari poho, kenapa nalika bubar bet poho? Sabab orang dina thalabul ilminya tidak ahsan, tidak menjadi pencari ilmu yang terbaik. Lamun terbaik mah pasti nalika orang aya di masjid dilenyepan, dipahami, kanggo diamalkeun, engke didakwahkeun. Sumping ka bumi, ku orang dilenyepan deui, diajar deui, diajarkeun deui. Bisi aya si ibu mah teu tiasa ka masjid, uyos we da abdi ka masjid diajarkeun deui ke ku abdi. Nah, itulah ahsan. Ahsanu amala, menjadi amal yang terbaik. Insyaallah bacaan Al-Qur'an. Pada hari ini kita akan membaca dan mengartikan, menerjemahkan, memahami, insyaallah untuk diamalkan. Ingin menjadi pengamal yang terbaik. Dina surat Al-Hadid ayat 57, surat ke-20. Surat ke-57 ayat 20. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurum bainakum wa takatsurum fil amwali wal aulad kamathali ghayasin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adzabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sabiku ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulih. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha wallahu dzul fadlil azim. Dua ayat, Pak. Dua ayat, Bu. I'lamu kanyahokeun ku aranjeun kabeh. Annama saestuna al hayatud dunya, kahirupan dunia, laibun kaulinan, walahun jeung heureuyan, wazinatun jeung perhiasan,
wa tapahurun jeung paagul-agul bainakum di antara aranjeun kabeh, wa takasurun jeung pagagah-gagah paloba-loba fil amwali dina harta, wal auladi jeung barudak. Kamasali lir ibarat goisin hujan, ajabal kufar anu ngajadikeun al kufaru para petani, al kufaru para petani ta'ajub nabatuhu ku tutumbuhanana ku pepelakanana. Ajabal kufaru nabatuhu, nabatu janten fa'il, eta pepelakan teh mengagumkan para petani. Suma terus ya hiju jadi garing, patarohu nya anjeun ningali eta pepelakan teh musfarron jadi koneng. Suma terus yakunu hutoman jadi remuk atanapi garing. Wapil akhirati jeung di akhirat adzabun aya siksaan syadidun anu kacida bangetna. Wa magfiratun jeung panghampura minallahi ti Allah, wa ridwanun jeung karidoan. Wa mal hayatud dunya ta aya lain kahirupan dunya illa kajaba mataul gurur, kasenangan anu nipu. Sabiku gagancangan aranjeun kabeh, pek balap aranjeun kabeh, ila magfiratin borok panghampura mir rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh, wa jannatin jeung surga arduha anu legana ka ardi samai salega langit wal ardi jeung bumi. Uidat anu dijanjikeun lil ladzina amanu pikeun jama-jama nu ariman billahi ka Allah wa rusulihi jeung ka rasulna. Zalika eta teh fadlullahi karunia Allah, yu'tihi anu ku Allah dibikeunna mayasa kasing saha nu dikersakeun ku mantenna. Wallahu sareng Allah dzul fadlil azim anu kagungan karunia anu kacida agung. Teu kedah diterjemahkeun deui nya Pak Bu, soalna tos pada uninya sering kurang diaos ieu ayat Al-Qur'an, tapi kurang diulang dan diulang, mudah-mudahan tiasa memperkokoh keimanan orang. I'lamu teh fil amr, kanyahokeun ku aranjeun kabeh, perlu anjeun nyaho. Saha anjeun teh? Kabeh manusia. Kabeh manusia kudu apal, kudu nyaho. Dimumule ku Allah Subhanahu wa taala kabeh manusia. Di dunia dijadikeun sebagai khalifah, tah mumulena Allah ka manusia. Khalifah pemimpin di alam dunia teh manusia, lain bangsa jin, lain bangsa malaikat. Bahkan bangsa jin dan malaikat pun harus sujud terhadap manusia. Usjudu li adama, sujud aranjeun. Bade malaikat, bade jin. Pasajadu ila iblis. Lamun ditingali tina jabatan sebagai khalifah itu mumulena Allah ka urang sadayana. Lamun ditingali tina dedeg pangadegna laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim. Dedeg pangadeg anu panghadena jelema mah dibanding anu lain. Lamun nyebatkeun aya jami pernah tepang cenah jeung jin, wallahu alam, karena jin makhluk gaib. Cuma ada yang nyarios kitu. Tara aya istilah pangijeng jin menigeulis menikasep. Karena apa? Laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim, anu pangalus nama dedeg pangadeg teh manusia. Ditingali tina Allah meningakeun ka urang sadayana eta cenah naon nu aya di bumi jeung di langit eta teh keur aranjeun kabeh, lakum mapis samawati wa mapil ardi, lain keur nu lain keur nu lian, nu aya di bumi jeung langit teh keur aranjeun. Allah mah geus ngamumule ka urang
nya jabatannya sebagai khalifah dedeg pangadegna pangalusna naon nu aya di bumi jeung di langit teh eta teh boga anjeun keur anjeun saur Allah Subhanahu wa taala. Lajeng oge anu kumaha nu keur anjeun teh pek teh anu hadena nu panghadena. Nu panghadena kulu min thayyibati mimma razaqnakum. Pek cenah ku aranjeun dahar anu alus-alusna we kitu. Sering kusim kuring dicontohkeun lamun urang mah tuang teh sangu lain beas deui kitu nya tapi sangu geus disangu geus dipasak ku urang dituang arina minah hayam mah menta bagianna teh kadar huutna cenah kitu. Lamun urang mam cau nu dituang naonna Bu? Cauna cangkangna dikasahakeun, dikadombakeun. Gitu nya. Lamun emam lauk dagingna cucukna dikasahakeun, dikaucingkeun. Lamun emam daging tulangna daging wae tulangna bagian gogog, dagingna bagian orang. Eta terus diatur ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Bahkan Allah nyebatkeun engke tempat pangbalikan anjeun teh surga. Sakumaha Adam berasa di surga. Turunkeun ke alam dunya balikna deui bakal ka surga. Sabab naon? Sabab Adam tobat. Jadi bagian urang teh surga. Geuning aya jami anu bagianna neraka eta mah ku sabab jami henteu tobat. Ya itulah ngamumulena Allah ka manusia. Aya 88 jelema ngabunuh maehan. Ku Allah dihampura abu surga. Karena naon? Karena dia tobat. Orang berzina ku Allah dihampura, bahkan ku Rasulullah disalatan. Kenapa? Karena dia bertobat. Umar bin Khattab nepikeun ka ngabunuh nu jadi budakna, tapi dia jadi ahli surga. Kenapa? Karena tobat. Jadi anu abus ka neraka anu kumaha tuh? Jami-jami anu henteu tarobat gitu. Nah itulah dicandakeula tina kumaha sih Allah ngamumule jalmi gitu. Ngamumule jalmi. Lamun ditingali tina ayat ieu i'lamu kanyahokeun ku aranjeun kabeh annamal hayatud dunya kahirupan dunya teh laibun ngan sakadar ulinan walahwun jeung heureureuyan kaulinan di alam dunya mah gitu. Lamun kasep lain kasep nu sabenerna, lamun geulis lain geulis nu sabenerna. Lamun beunghar lain beunghar nu sabenerna. Lamun dina bahasa Arab aya istilah hakiki dan majazi. Kalau hakiki mah yang sebenarnya gitu nya. Nah, jika kumaha? Jika siang dan malam, al-lail wan nahar gitu nya. Eta teh saurna muannas. Muannas naon? Muannas majaji. Tah itu lamun dina bahasa Arab. Sanes muannas hakiki. Ari muannas hakiki mah anu aya ta marbutohan, alif maksurah, alif mamdudah. Nah itulah muannas hakiki. Tah lamun di dieu mun diibaratkeun ada yang hakiki dan ada yang majazi. Lamun di alam dunya mah majaji gitu. Lain nu sabenerna gitu. Ya. Lamun jami kasep lain kasep nu sabenerna lain di alam dunya mah. Jami beunghar henteu. Sabab naon? Ayeuna beunghar isuk bisa sangsara. Jami anu sangsara, ayeuna sangsara isuk mah bisa jadi beunghar. Itulah tandanya dia bukan hakiki, tidak selamanya. Lamun ditingali ayeuna jadi pejabat isuk mah can tangtu. Numawi lamun jami lamun namina teh nu hakiki mah gitu. Lamun beunghar bakal beunghar salilana. Lamun sangsara bakal sangsara salilana. Jadi lamun jami abus ka neraka sangsara, ta itulah kasangsaraan nu hakiki. Lamun jami anu beunghar abus ka surga, jami nu soleh abus ka surga menang ka beungharan, itulah
kesenangan yang hakiki. Tadi di dunia mah laibun walahun. Ya. Pami orang nguningakeun, apakah dengan innamal hayatud dunya laibun walahun kita harus meninggalkan kehidupan dunia? Ada kaulinan ieu, ada heureuyan ieu, teu kudu diperhatikeun masalah dunia mah, urang mah akhirat we akhirat. Aya teu nu kitu? Aya, Bu. Aya. Hirup cumpang-camping, tuang saayana, bahkan lulumpatan hirupna ge ka luhur gunung, ka jero guha. Sabab naon? Mikir ceuk manehna, hirup di dunia mah ngan sakedeung. Kuring marek ngejar akhirat, ngadon zikir gitu nya, eling ka Allah. Tuangna ti mana mendakna sakapanggih-panggih. Aya nu kitu teh. Sanes ayeuna wae ti zaman Nabi Musa ge aya. Orang anu ngaapilainkeun dunia. Ti zaman Nabi Musa ge aya. Duikeun ka aya jami di masjid wae tah. Zikir di masjid teh. Tos dikir di masjid sumping Nabi Musa, ai gawe anjeun naon? Damel abdi mah kieu we dikir calik di masjid salat gitu. Ari anjeun tuang ti mana? Engke ge bakal aya nu masihan tuang mah. Kitu Bu, aya anu kitu teh kumaha saur Nabi Musa? Lamun anjeun hayang neangan amal anu soleh, nu loba amal soleh mah lain anjeun, tapi tanu sok mere dahar ka anjeun. Nah, matak ada pangtasiru fil ardi, ulah ninggalkeun kahirupan dunya. Naon dalilna? Yen urang mah nyuhunkeun teh hayang dunya salamet, akhirat salamet. Doa sapu jagatnya. Naon Pak? Nah, tanda bahwa Islam itu tidak hanya tidak meninggalkan kehidupan dunia, teu memperhatikan kehidupan dunia ngan akhirat tungkun teu. Urang yang nyuhunkeun, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, datangkan, berikan pada kami di dunia kebaikan dan di akhirat kebaikan. Jauhkanlah kami dari api neraka. Sok ngadoa anu kitu tara Bu? Osok setiap saatnya, setiap tos salat oge itu diucapkan. Abdi naros ka ibu, ka bapak heula. Pak, ari pidunya hasanah teh jiga kumaha? Disuhunkeun pidunya hasanah. Cing naon nu disuhunkeun ku bapak di dunia hasanah? Naon Pak? Hoyong cekap itu. Oh gitu. Jadi amun nyuhunkeun pidunya hasanah teh, ya Allah cukupkeun gitu nya. Iya. Iya. Iya, benten-benten. Lamun seorang suami punya istri, pidunya hasanah, saya ingin istri itu solehah. Eta nu disuhunkeun pidunya hasanah. Lamun caroge nyuhunkeun istrina solehah gitunya, lamun caroge nu soleh, lamun istri solehah gitu nyuhunkeunna. Lamun budak qurrata ayun, lamun harta halalan thayyiban. Jadi lamun jami seueur hartana, jabatana luhur, belum tentu itu hasanah. Lamun teu ditingali tina masalah halalan thayyiban baik atau tidak, jabatan ti mana datangna, harta ti mana datangna, itulah nyuhunkeun urang mah naon anu dilieuk, naon anu dirasakeun, naon anu ditingali di alam dunya, ya Allah semoga itu hasanah bagi kita. Nah itulah pidunya hasanah. Ayo fil akhirati hasanah mah ditafsirkeun oge naon waqina adzabannar, jami dijauhkeun tina seuneu neraka, itu wafil akhirati hasanah. Jadi jelas dengan adanya Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah bahwa Islam itu memperhatikan keseimbangan. Leres teu Pak? Bu, leres teu? Islam itu memperhatikan keseimbangan? Ya.
Lamun waktu sadinten saungnya sabaraha jam? 24 jam. Lamun seimbang berarti 12 keur dunya kanggo ibadah, kanggo Allah, kanggo akhirat, 12 deui kanggo dunya. Leres teu, Pak? Sieun salah cenah. Lamun salah sieun disetrap. Iya. Pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah leres. Lamun waktu 24 jam 12 ewang eta teh tidak seimbang. Sabab naon? Sabab di dunya mah tasor Pak Haji tadi. Di dunya mah tis'ina wa sab'ina sanatan. Rata-rata 60 tahun, 70 tahun teu sapoeun teu sabaraha jaman di alam dunya, di alam akhirat. Di akhirat mah sapoe teh sabaraha? 1000 tahun. Alfasana 1000 tahun. Di urang 60 tahun mau sakiceupun di akhirat gitu. Tapi lamun seimbang teh saya keneh oge gitulah 50-50. Tapi Allah meuniakeun bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan anjeun mah boros seimbang. Anjeun itu selalu memperhatikan kehidupan dunia, sementara akhirat khairu wa abqa, diabaikan anu leuwih alus jeung leuwih kekal. Jadi orang mah minang teu adilna. Masak bade kumaha Allah tadi disebutkeun kahirupan manusia dimulai ku Allah, nepikeun ka bumi jeung langit oge pek cenah milik anjeun, sagala eusina damelan Allah gitu. Tapi manusia mah tidak tahu terima kasih jeung tidak beradab. Mun disebut mah teu sopan gitu. Cicing di bumi Allah, dipasihan tuang ku Allah, tapi ka Allahna teu daek wawuh. Matak aya orang Arab nyarioskeun ya gharib kun adib. Wahai orang asing, jadilah engkau beradab. Kita di dunia ini orang asing. Karena kita lagi berjalan. Kita di dunia ini orang asing. Kun adib, jadilah orang yang beradab. Orang beradab itu ikuti aturan yang ada di sana. Lamun orang di sekolah ada aturan. Itulah aturanna, mun datang kudu tepat waktu, pakai seragam SD kieu, SMP kieu, SMA kieu gitu kan. Orang datang sangeunahna. Lamun bertamu orang-orang asing, bertamu ka hiji bumi, nyelonong wae ka kamar batur. Nah, tah kitu Bu. Seseueurna saur Allah tidak beradab. Karena apa? Yang diperhatikan tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa, eta akhirat diabaikan cenah gitu. Akhirat diabaikan. Lamun orang ninggal karena ayat Al-Qur'an teras deui. Ilamu annamal hayatud dunya laibun walahun wa tafakhurum bainakum. Tapi anjeun teh cenah sok loba anu gumede, loba anu sombong. Wa takatsurum fil amwali wal auladi, paloba-loba harta jeung paloba-loba anak, berbangga sombong dengan hartanya. Loba cenah anu sombong jeung anakna. Kusabab boga anak, ieu bumi abdi, ieu kontrakan abdi, abdi gaduh pila di ditu, gaduh anu kabeh nu abdi. Jadi kebanggaan. Abdi gaduh putra 5, anu hiji di Jerman, anu hiji di Australia, anu hiji di Kairo, terus itu jadi kebanggaan. Tapi ternyata lagu orang maut eueuh nu datang. Hanya jadi kebanggaan. Itulah laibun walahun, budakna oge jadi cocooan. Jadi heureuyan cenah gitu. Matak nu dibangga-banggakeun ku urang, ku Allah disebutkeun kamasali goisin ajabal kuparon nabatuhu summa yahiju patarahu musparon. Eta cenah eta malil ibarat kieu we, petani datang hujan maka jadi hejo lembok, geus jadi hejo lembok teh ternyata lila-kalilaan jadi koneng, geus jadi koneng jadi kalakai, hutoma. Jadi kalakai jadi garing gitu. Lagu dibuat
geus eueuh nanaonan. Nah eta teh ibarat jami anu berbangga dengan anaknya, berbangga dengan hartanya, tapi nalika mulih ka Allah eueuh alaeunana. Jiga patani gitu. Kawasnunya jiga nu bener tapi lagu dibuat ternyata hapa. Jami seueur sagala ahli waris jadi bala leunghar manehna datang ka ditu ngadon sangsara. Nah itu ayat ieu nguningakeun sapertos kitu. Wa fil akhirati adzabun sadid. Ngadon sangsara teh naon? Da di akhirat mah meunang siksaan anu kacida bangetna sadidun. Sadidun teh sigoh mubalaghah itu teh. Moal aya nu leuwih nyeri tibatan adab Allah gitu. Tapi saur Allah wa magfiratum minallahi wa ridwanun. Tapi lamun jaminu tobat mah aya magfirah Allah jeung aya karidoan Allah. Dosa apapun akan Allah ampuni. Tadi kusim kuring disebutkeun jelema geus ngabunuh 88 oge ari tobat mah ku Allah dihapunten. Aya kafir musyrik abus Islam pada waktu jam 11 dan dia ikut perang jam 11 siang. Begitu masuk perang manehna terbunuh. Matak saur Rasul ahwa cenah. Siapa yang terbunuh? Siapa yang syahid gitu. Ahwa nah jelema nu cikeneh abus Islam. Ternyata leres nu nembe lebet Islam. Huwa fil jannah, dia masuk surga. Kafir wae teu pernah salat, tobat abus Islam ngilu perang abus surga. Itulah magfiratun minallah wa ridwanun. Emut deui saur Allah wa mal hayatud dunya ila mataul gurur. Kahirupan dunya mangan sakadar kesenangan anu nipu. Ieu teh Bu lamun ditingali tina segi bahasa itu teh taukid labdi istimrar. Termasuk juga taukid maknawi. Di luhur annamal hayatud dunya laibun walahun. Geus ditekenkeun kahirupan dunya mah heuheureyan jeung senda gurau. Di akhiratna di akhir ayat disebutkeun deui wa mal hayatud dunya ila mataul ghurur. Diulang kembali, ditegaskan kembali. Kenapa ditegaskan kembali? Karena loba pisan jelema nu marhatikeun kahirupan dunya teu marhatikeun kahirupan akhirat. Sabiqu ila magfirati mir rabbikum, sok cenah gagancangan magfirah Allah. Wajanatin boro itu surga nu ku Allah disayogikeun. Nah, ini Bu. Sabiqu Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Abu Bakar. Utsman bin Affan itu masuk Islam jauh lebih lama dibanding dengan Umar bin Khattab. Jadi Utsman bin Affan lebet Islam diajakan ku Abu Bakar. Saat Utsman lebet maka masuklah Umar bin Khattab gitu. Nalika Rasul nyebatkeun kudu gagancangan termasuk gancang dalam berinfak. Ya, nalika Rasul nguningakeun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayatiya ahdakum maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu akum minas solihin. Itu kan ya ku Rasul disebutkan wa anfiqu mimma razaqnakum, sok infak dari apa yang Allah telah rezekikan pada kalian. Sekarang sebelum datangnya kematian. Yang bergegas siapa? Yang bergegas Utsman bin Affan. Datang ke Rasulullah, kan gitunya. Datang ke Rasul, ya Rasulullah, berapa yang dibutuhkan? Selalu para sahabat mengatakan demikian, berapa yang dibutuhkan? Ternyata sahabun terang Utsman. Siapa Utsman? Sahabat Nabi. Terus nanti minantu Nabi. Punya gelar Utsman bin Affan naon, Pak? Bapak teka tinggal ku abdi bisi nundutan. Gelar Utsman bin Affan apa? Saenu gaduh anu terang teu? Dzunurain, orang yang memiliki dua cahaya. Karena dia pernah menikahi dua anak Nabi. Siapa dua anak Rasul yang ditikah oleh Utsman bin Affan? Ruqayyah dan Ummu Kulsum.
Ruqayyah meninggal dunia, maka nikahlah dengan adiknya Ummu Kulsum. Dan namina Utsman bin Affannya orangnya tawadu, pemalu, isinan. Sehingga Rasul mengatakan malaikat pun kalau bertemu dengan Utsman bin Affan teh izin. Ya, mun malaikat tepang jeung orang izin sieun nya. Ya. Izinin gitu. Nah, ketika Rasul mengatakan wa anfiqu mimma razaqnakum, nah nu dicarioskeun ku Utsman bin Affan, berapa yang dibutuhkan? Berapa yang dibutuhkan? Maka Utsman bin Affan masihkeun saur Rasul sakieu, masihkeun 1/3-nya. Berapa harta kekayaannya? 6 triliun pada saat itu. Etang ku bapak, etang ku ibu, lamun 6 triliun 1/3-nya sabaraha? Lamun 1 triliun berarti 0,3 triliun dikali genep. Gitunya. Sabiku akhirnya balap itu antara Umar dengan Utsman. Sumping Umar. Cek Umar, kuring mah pangpaneurina abus Islam nage, Utsman mah geus loba amalna. Nu geus loba amalna wae 1/3. Maka Umar bin Khattab mengatakan pada Rasul, "Ya Rasulullah, berapa yang dibutuhkan?" Saur Rasul sakieu, tapi saur Umar, "Aku infakkan setengahnya." Tuh balap itu sabiku. Itu bener balap di dia. Ya. Balap. Aku setengahnya. Itu. Siapa yang tidak tahu Umar bin Khattab? Ya. Umar bin Khattab itu ari Utsman pemalu, ai Umar mah pemberani. Jadi lamun setan di mana aya Umar di gang anu ieu, maka setan pindah ka gang anu lain. Saking sieun-sieunna ku Umar bin Khattab. Iya. Ya, Umar bin Khattabnya dia pemberani, anu kaduana pernah tidak keliling katanya. Jadi lamun bade kulem teh ngurilingan heula lembur, ngurilingan heula daerah kekuasaan gitu. Pernah 3 hari dia tidak berkeliling karena sakit. Matak ngurilingan lembur teh kapanggih ku Umar bin Khattab mah aya nu keur ngulu batu. Ditanya ku Umar, teu apaleun bahwa dia khulafaur rasyidin, keur naon mak? Mun urang mah kitu. Cenah boga pemimpin teh teu bale gitu. Tingali urang nepikeun kalaparan kieu. Budak ceurik api-api hayang tuang, api-api orang masak padahal nu dikulub batu. Teu lila Umar bin Khattab enggal angkat ka Baitul Mal nyandak tuangeunana kan gitunya. Keliling-keliling aya tukang susu ada gadis jujur anu cariosna geuninganan saur makna teh geus susu orang tambahan cai. Saur budakna entong mak bae atuh da Umar na ge teu nyahueun pemimpin orang na oge teu apaleun lamun orang nambahan cai. Tapi ceuk budak eta nya pemimpin non Umar nu teu apaleun, da pangeran Umar mah apaleun. Nah, Umar bingah, geuning aya gadis jujur di dieu, matak balik ka imah. Euy ka bumi ditawarkeun ka budakna, lamun hayang boga pamajikan kan gitunya. Anu saleh kawin tuh aya anak tukang susu, itu Umar ya, banyak sejarah gitu. Ditikahlah. Geus ditikah maka boga incu Umar ngaranna Umar bin Abdul Aziz gitu. Nah itu mun orang ninggal kadinya. Terus datang teh Abu Bakar. Saur Abu Bakar, berapa ya Rasulullah yang engkau butuhkan? Sakieu saur Rasul teh. Saur Abu Bakar, aku berikan semuanya dari hartaku. Tah itu sabiku ila magfiratin waridwani minallah, balap mengharapkan ridho Allah gitu. Abdi sadayana ge jumlahnya tidak mesti sama. Bapak mah gaduhna 100 juta, 1/3-nya. Ari abi gaduhna 1 juta, setengahna bisa lebih besar anu 1/3 gitu. Nah, matak Abu Bakar mah istilahnya tadi kelebihannya. Abu Bakar mah bisa diparebutkeun ku pintu-pintu yang ada di surga. Ai urang mah nu dikhawatirkeun teh nalika urang ngaliwat sok sieun kabeh panton nutup. Ari Abu Bakar mah sing jara rowok parebutan.
masuklah melalui pintu ini, masuklah melalui pintu ini. Dengan sejarah siapa yang hari ini saum, ana ya Rasulullah, maka babur yang terbuka. Siapa yang hari ini mengantarkan jenazah, saya ya Rasulullah. Siapa yang hari ini menengok orang sakit, saya ya Rasulullah. Memberikan makan, berinfak, saya. Maka bab zakat terbuka. Perebutan tuh pintu surga untuk membahagiakan Abu Bakar. Tah itu sabiku ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ardi. Yang dikejar apa? Yang dikejar adalah surga anu luasna legana saluas bumi jeung langit. Ta eta nepikeun ka kersa ngorbankeun sagala lagi. Tapi kata Ali bin Abi Thalib, Abu Bakar dengan harta, Umar dengan harta, Utsman dengan harta, saya tidak punya apapun. Itu kata Ali bin Abi Thalib. Makanya Rasulullah la yurasu dinaron wala dirhaman. Tapi Rasul itu mewariskan al-ilmu, mewariskan ilmu yang ada dalam al-hadis dan Al-Quran, kitab Allah wa sunnata Rasulih. Dan itulah yang diwariskan oleh Ali bin Abi Thalib. Saya enggak punya harta, tapi saya akan mewariskan ilmu. Jadi lamun di antara orang oge sami, lamun teu boga harta, wariskeun ilmu. Harta teu boga, ilmu teu boga. Ya. Naon atuh nu ditawariskeun? Tanaga. Nalika Rasul infak aya jami lulumpatan ka pasar waktu subuh-subuh. Jadi kuli panggul. Geus menang samud sumping ka Rasulullah, dengan tenaga ternyata bisa berinfak juga. Lamun teu jadi kuli panggul, atuh jadi tukang sasapuna di masjid teh. Atau jadi tukang ngepelna, jadi tukang ngelapan kacana, itu kan kita punya tenaga. Ayeuna tenaga teu boga, harta teu boga, ilmu teu boga. Kunaon? Kunaon Pak? Kunaon Pak? Dengan hati. Ya, ku hate. Lamun Rasul nyebatkeun ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu ala wahyal qalbu. Kuate Bu. Karena apa? Ada seseorang salatna hanya salat wajib, sunat kadang-kadang. Saumna saum wajib, sunatna kadang-kadang jika orang. Tahajudnya kadang-kadang oge kan gitunya. Tapi nalika bade kulem, dia orangnya miskin. Lamun jami miskinnya biasana osok direndahkan orang, tepati dihargaan. Ibu rek piknik, nu diajak piknik teh nu boga duit, nu teu boga duit mah tara diajakan piknik. Leres teh Bu? Ya, bergaul kadang diapilainkeun. Banyak dibully orang lah, dibully orang. Akhirna cek jami eta nalika bade kulem, ya Allah, tanamkan dalam hati saya tidak merasa iri, tidak merasa dengki terhadap orang yang diberikan kelebihan harta pada orang lain. Orang lain mah kaya, saya seperti ini. Tanamkan dalam hati saya selalu bersyukur dan saya tidak iri terhadap orang yang diberikan harta. Yang keduanya, lamun bade kulem cenah anjeunna selalu, ya Allah, aku mengampuni dan aku memohonkan ampun untuk mereka padamu. Sanggeus urang maafkeun, mang mintakeun hampura. Itulah hate jalmi gitu. Banyak orang yang mendolimi saya, orang mengkhianati, orang yang membuli saya. Ya Allah, saya memaafkan mereka, semoga Engkau memaafkan mereka. Mata kenalika jami eta datang ke masjid, aya wahyu ka Rasulullah, ada ahli surga masuk masjid ini. Diteliti siapa dia? Orang yang sabiku ila magfirati waridwanin, tapi dengan apa? Dengan hati yang bersih. Nah, itu Bu. Uidat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Eta makarunia Allah nu ka Allah dipasikeun kasing saha wae jalma anu dikersakeun ku Allah. Nu mana nu dipasikeun teh amanu, jalma anu iman. Kaimanan dipasikeun ka urang eta teh fadlullah, karunia Allah. Teu dibikeun ka batur, berarti batur mah teu iman teh teu dibere karunia ku Allah.
Urang mah kersa ka masjid, kersa ngaos, alhamdulillah. Cuma kenapa harus terus-terus dipirarian ilmu? Untuk meningkatkan keimanan kita agar surga itu dimiliki oleh kita. Wallahu dzul fadlil adim. Nu kagungan karunia nu kacida agungna teh Allah Subhanahu wa taala. Eta rupina nu tiasa kasanggakeun. Margi waktosna parantos Isa. Mudah-mudahan jadi ilman nafian, warizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Jadi bakal kanggo urang sadayana bisa mencapai kebahagiaan yang hakiki dan abadi. Allahu ya'khudhu bi'aidina ila ma fihi khairun lil islami wal muslimin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.